Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu hadal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim amin ya rabbal alamin. Al-hilmu ari ieu eta martelakeun hilim. Al-hilmu ari hilim huwa ari itu hilmu eta sifatun hiji sifat tahmilu anu mawa itu sifat sohibaha ka jalma anu bogana itu sifat ala tarkil intikomi kana henteu nangabales mimman ti jalma agdoba anu bendu itu man atau nu ngambek itu man hu ka itu sohib ma'a qudratihi sarta mampuna itu sohib ala dalika kana itu intikom wasababuha jeung ari sababna itu hilim rahmatul juhali eta nyaahna ka pirang-pirang jalma anu bodo awit tarofu'i atawa nyabut anil musatamati tina curak carek awil istihya'u atawa ngarasa era min jazail jawabi tina ngabales kana jawaban anu goreng awit tapaduli atawa alus hate alal musyi'i ka jalma anu gawe goreng auri ayatu nikmatin atawa ngariksa kana nikmat sabikotin anu tos narima anu tos ti heula awil makru atawa tipu daya wa tawakkuul furosi jeung ayana kasempatan wadalika jeung ari itu anu kabeh eta li anna tarofu'a karna saestuna ari nyabut anil musatamati tina curak carek min sarofin nafsi eta tetep tina kamulyaanana diri wa uluwil himmati jeung luhurna cita-cita wal istihya'u jeung ngarasa era min siyanatin nafsi eta tetep tina ngariksa kana diri wa kamalil muru'ati jeung nyampurnakeun kana muru'ah kahormatan wa riayatun nikmati jeung ari ngaraksa kana nikmat asabikoti anu tos narima eta minal wafa'i tetep tina nyumponan kana janji wal makru jeung ari tipu daya wa tawakkuul furosi jeung ayana kesempatan eta minaddaha'i tetep tina bagian kalihayan li anna man karna saestuna jalma doharo anu dohir naon godobuhu ka benduanana itu man tawa ka ambekna itu man qolla tah saeutik naon kaiduhu tipu dayana itu man qola parantos ngucap saha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam pisana'i dina masalah muji ala ahlil hilmi ka ahli hilim innallaha yuhibbul hayyiyal halima wa yubghidul fahisa al badi'a innallaha saestuna Gusti Allah yuhibbu eta mika cinta Allah al hayyiya ka jalma anu hirup al halima tur anu boga sifat hilim banget sabarna wa yubghidu jeung mika bendu Gusti Allah al fahisa ka jalma anu goreng al badi'a tur anu ngomong kotor. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah.